Pak mitra, urang teras Dirhanca dongeng rada bengsrat karangan Ki Lingsa. Teu karaos nembe bagian kalima barawargi, sabadana makir bagian kaopat. Ayeuna Mang Jaya ngahanca bagian kalima. Atuh kasubri ka undang sadaya, mugi-mugi urang aya dina kawilujengan salamina aya dina pangayungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Aya paribasa dina basa Sunda cenah para mitra sadaya, nyaeta dagang pinang atanapi dagang peda ka Cirebon para mitra. Aduh, dagang pinang, dagang peda ka Cirebon cenah. Nah atuh salah pasar bina para wargi. Ngadagangkeun barang-barang anu saperos kitu ka ieuna ka sumberna gitu. Wah nu gagal atuh para wargi. Tapi da aya wae nya para mitra da rupina mah eta mah badar-badar sebenarnya. Sadayana ge bandar nya nyobi-nyobi mah kedah atuh para wargi usahakeun. Kitu aya paribasa dagang pinang ka Cirebon eta paribasa. Jadi ngadagangkeun barang tapi ka sumberna gitu para mitra, ka tempatna barang. Wah payu cenah gitu. Itu saur para sepuh teh. Mangga atuh para mitra dongeng urang teraskeun randa bengsrat karangan Ki Lingsa anu teu karaos ayeuna nincak bagian kalima, wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah manah. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Randa Bengsrat. Ye dongeng karya Ki Lingsa ayeuna nincak bagian kalima. Heuh, ieu anyar keneh para wargi. Namung tos aya kajantenan cenah aya nu kagarongan cenah para wargi kamari teh akhir bagian kaopat kitu. Samali harita Mang Ading sareng Bisar mah nalek kanu jadi anakna nu kastelah Nyi Sari bisi kumaha onam berata ieu. Kumaha onam para mitra, nu sok repot tema onam cenah kitu. Bisi kumaha onam cenah kitu para mitra lah. Malum tama onam. Mangga atuh para wargi sadaya urang sami-sami hanca bae dongengna judulna Randa Bengsrat karya Ki Lingsa dina bagian kalima. Para mitra kaum dangu, Nyi Sari harita teh para wargi ngeluk tungkul. Teu wanieun balaka ari ditanya kitu mah para wargi. Jajantung Nyi Sari ratug teu bisa ngajawab jeung teu bisa nerangkeun ka indungna naon nu sanyana keur dirarasakeun ku hatena. Ari sabab manehna sorangan can ngarti jeung can bisa mastikeun na kumaha sikep Nyi Sari ka terhadap ka diri Karmin. Ulah asa-asa jeung ulah era-era, mage baheula ngora heula. Ngarti kana perasaan nu ngora, pek wak cabalaka ka emak jeung ka bapa. Nya pek sing terang-terangan da bapa ge moal naon-naon atuh. Mun hidep aya pikir kadua leutik meureun kari nerangkeun. Atuh mun eueuh niat sarua kari nerangkeun. Ari pokona mah jang Karmin bisi ngadesek ka bapa, jadi bapa teh kudu sayagi pijawabeun ti ayeuna ngarah teu pasalia jeung hate hidep. Abdi mah nyuhunkeun waktos wae kanggo ngemut-ngemut, Pak. Jawab Nyi Sari tetep teu wanieun balaka. Nya kajeun atuh ari kitu mah ku bapa dibere waktu sapeuting. Nya kitu atuh, tapi kudu bener-bener dipikiran sarta sing boga kayakinan ngarah puguh nyang hareupanana. Mama moal nitah jeung moal nyarek ngan sakadar rek ngajujurkeun kanu jadi anak. Soal jodoh mah ge teu rek pipilueun da aya nu ngaturna. Heuh nya muga-muga sing jadi kajang Karmin. Kami mah nineung ku belana sakitu toh-tohan ngabelaan maneh teh Sari. Ceuk Ma Ijem bari tuluy cengkat leos ka pawon. Nyi Sari teu ngajawab ngahuleng siga nu bingung. Ari sabab manehna ge can meunang jawaban nu pasti, pikirna keur kabeur hatena keur tagibur. Ka Karmin can wani nyebut kenyaah atawa asih, tapi nyebut ngewa ge teu wani da rumasa hatena tibelat kanu mulang. Akhirna Nyi Rencari pada ningalkeun Mang Ading jeung Bisar mah pating laleos teu malire ka anakna. Da ayeuna mah geus aya kapastian yen anakna teh teu naon-naon. Aya-aya we pikiraneun teh na. Kieu ari nu mangkat bager loba piomongeun jeung pikiraneun. Nyi Sari ngomongna sorangan, terus nangtung rek mandi ka pancuran. Kocapkeun sorena langit lenglang daya aling-aling panon poe geus tunggang gunung. Manuk recet di sarada urang campaka nu liar ka kebon geus baralik. Aya nu mawa suluh, mawa jukut jeung sajabana. Harita Nyi Sari diuk ngadaweung di tepas ngumar lamunan. Nyawang kajadian nu geus kaliwat, ras inget ka Karmin nu geus janji rieun rek datang deui. Atuh hate Nyi Sari jadi ngolemar. Loba kasieun jeung kahariwang bisi ngadatangkeun deui piomongeun. Anehna aing teh bet jadi kieu, disebut gering da cager, disebut jagjag da lungse. Hate kaweureup pikir rungsing rusras kanu geus anyar kaliwat. Ah, ieu teh pertana naon atunya? Hate Nyi Sari galecok sorangan. Panon nyawang kanu anggang siga nu jararauh panineungan. Keur kitu torojol bisar mah nyampeurkeun gek diuk gigireun anakna sarta poknanya. Ulah sok ngalamun wae Nyai pamali, nah mikiran saha atuh? Ah, teu ngalamun abdi mah emak, ukur inget ka mangsa nu geus kaliwat we. Teu ngomong sote da eueuh batur piraku ari kudu ngomong sorangan mah onaman emak. Pan kasebutna ge meureun siga nu kieu we ye. Bari malangkeun curug dina tarangna. Maksudna mah nyebutkeun nu miring atawa panas uteuk. His. Palias teuing bararaid sing jauh kanu kitu mah amit-amit. Ulah boga anak sinting atawa siwah da mah ge kabeh ge waras ieu teh. Bisar mah reuwas anakna diusapan bangun deudeuh. Ma abdi teh aya picaritaeun ma. Heuh geura pok ulah asa-asa. Nyarita teh jeung mama. Sabab mah ge ngora heula. Ngalaman cara hidep ayeuna cing terangkeun. Na mikiran naon hidep teh? Bisar mah atoheun. Sabab geus lila hayang nanya ka anakna tina urusan pribadina. Peuting tadi teh ka abdi aya nu ngajajabkeun emak nyatana Kang Karmin. Kumaha numutkeun pamadegan emak naha teu matak naon-naon. Henteu, teu naon-naon ari kitu mah wajar jeung biasa. Lain ka hidep wae sarta lain ayeuna bae, geus aya ti dituna. Nuhun atuh emak, tah ayeuna abdi bade naros. Naon maksadna ari lalaki nu daek jajab? Ih, nyai mah moal pati-pati daek jajab ka imah lamun taya pamaksudan. Jadi jelas jang Karmin teh aya niat, aya pikir kadua leutik, hiji ciri yen manehna teh kataji, katarik ati ku hidep. Jadi urang ye ulah cicingeun, kudu bisa maca kaayaan, sangkan bisa mere jawaban ka manehna. Nurutkeun pangalaman emak, mun aya nu kitu teh sok aya tuluyna. Mun ayeuna panarimaan ti urang wajar, isuk pageto bakal datang deui, sakurang-kurangna aya beja, tah kitu nyai. Kumaha mun datang deui ka dieu emak? Nya gumantung kana sikap hidep eta mah. Mun bogoh nyalayanan sing someah ngarah ngeunaheun hatena. Atuh mun teu bogoh tarima sakumaha wajarna ka sema. Dari pribumi mah wajib ngahormat ka sema. Nu kitu nu kieu ge ulah dibeda-beda. Mun disaruakeun mah atuh emak tangtu manehna bingungeun meureun nya. Moal bisa neguh kana perasaan urang. Kumaha mun sikep ngahormat tamu ditafsirkeun kana naon-naon nu dipiharep ku manehna emak. Ih, nyai mah ulah sok ngaboro-boro maneh ieu. Sabab urusan eta mah teu bisa dijentrekeun ku carita. Nya, urang ngalayanan nu ngandung rasa cinta bakal beda jeung ngalayanan nu sawajarna. Mama teu bisa nerangkeun ku kecap anu eces, da engke ge karasa ku sorangan ku hidep. Atuh keur tamu moal matak heran deui da manehna ge boga pirasat jeung perasaan nu seukeut. Sabab mojang jeung bujang nu keur kakeunaan ku panyakit asmara, perasaan ngadak-ngadak jadi seukeut tak kitu nyai. Nyi Sari ngahuleng manehna ngalenyepan omongan nu jadi indung. Breh kasawang rupa jeung dedegan Karmin malah kacipta deui imutna. Kadenge sorana rengkak paripolahna asa temres hareupeunana. Nyi Sari asa aya nu mawa dibawa ka alam endah nu samemehna can kungsi kasorang. Omongan nu jadi indung siga nu ngajalanan mukakeun alam pikiran nu samemehna can kasawang. Ayeuna karasa jeung karandapan dunya teh asa ngalegaan pinuh ku sawangan-sawangan nu sing sarwa endah. Hiji ciri Nyi Sari mangkat birahi nincak hamalan kadewasaan. Unggal kedalisan sok dipapag ku sawangan nu endah jeung ciptaan nu endah. Ayeuna marek nanya nya, Bisar mah ngagebah nu keur ngalamun. Atuh Nyi Sari rada ngarenjag. Nanyakeun naon emak? Kumaha perasaan hidep saprak tepung jeung Jang Karmin? Nah biasa-biasa wae atawa aya parobahan? Parobahan dina naonana emak? Nya robah dina perasaan sugan. Memang aya emak ti saprak tepung jeung Kang Karmin. Dunya teh asa endah, sora manuk asa halimpu. Hiliwirna angin asa nyari, alam sabudeureun mata kregreg. Daun oyag jiga gugup wae ngajak ulin babarengan. Mun aya angin nu ngahiliwir sok aya nu ngaharewos. Asa nu ngaharewos ti kaanggangan. Ngan aneh ieu hate teu daek cinek mak, kumalayang wae ka nu teu puguh, asa aya nu leungit tapi ngai. Teu salah deui. Kemangna cinta geus mangkak, sakedeung deui bakal kaameu seungitna. Ulah kaget, ulah heran nyai, keun bae da geus kitu kuduna. Cirining normal hidep teh sabab sakabeh makhluk anu kumelip di alam rame nya. Ku Allah dipaparinan rasa cinta, dipaparinan rasa perasaan, nu jadi sabab kana ayana silih pikaasih, silih pikadeudeuh, silih pikanyaah jeung pikacinta. Lamun perasaan ieu dicabut ku nu kanugunganana, Geus moal salah deui tinangtu pangeusi dunya hancur. Bakal silih arah jeung sasama, silih tindih jeung silih elehkeun. Tah kitu nurutkeun pamikir mama nyai. Oh, jadi kitu nya emak, jadi abdi teh geus kakeunaan ku rasa cinta meureun emak. Teu salah, memang kecap eta pisan nu merenah pikeun hidep. Tapi kade ulah salah tafsir sabab rasa cinta teh rupa-rupa. Masing-masing pada boga tempat jeung susunan. Aya cinta anak ka kolot, cinta kolot ka anak, cinta jalma ka sasatoan, cinta manusa ka pepelakan. Aya ge rasa cinta ka hiji barang nu dipikameungeutna. Ari rasa cinta nu keur sumaramah dina badan hidep mah cinta enah nu baris ngaguratkeun anu baris ngaguratkeun sajarah anyar dina kahirupan hidep. Cinta nu dipibana ku hidep ayeuna bisa ngajadikeun bagja, oge bisa ngabuahkeun katungaraan. Sabab cintana manusa teu langgeng sarta loba pisan rupana. Jadi dina narima ieu kanyataan kudu sadar jeung sabar tawakal sabab teu salilana. Tina cinta kana bagja bisa we kana cilaka. Nyi Sari ngahuleng. Manehna jadi honcewang ari ngadenge katerangan kitu mah sok sieun manehna ge meunang katungaraan tina alatan cinta. Kunaon kalah ka ngahuleng? Hariwang emak bisi cinta kuring matak tungara. His. Ulah sok nyanyahoanan, ulah sok ngaluluhuran pangeran barina oge. Da urusan bagja jeung cilaka mah aya dina kakawasaan Gusti Allah. Urang mah teu kudu sieun-sieun jeung teu kudu ujub, pokona mah sing tumampra ka nu Maha Kawasa. Urang mah kudu jadi jelema nu sumarah diri ka nu Maha Kawasa. Dibarengan ku ikhtiar. Mun hidep mung pinanggih jeung katungaraan, sing bisa narekanana. Kumaha tarekana mah? Ya sing bener we, sing bener, sing bager, sing pinter jeung sing jujur. Tawakal ka Allah. Mun urang bener jeung jujur, piraku batur gerek hasud ka urang. Mun hidep pinter jeung bager, piraku ti loba nu mikanyaah jeung nu mikaresep. Da jalma mah gumantung kana laku lampahna, sakumaha ceuk papatah kolot. Nu melak cabe moal jadi bonteng, nu melak bonteng moal jadi cabe. Hartina mah nu melak cabe moal ngala bonteng, nu melak bonteng moal ngala cabe. Kitu mun dipesek ieu caritaan eusina kieu, nu melak hade moal ngala goreng. Pon kitu deui sabalikna, nu melak goreng moal ngala hade. Ta eta we cekel ulah hariwang teu puguh barina oge. Ceuk bisar mah. Dariana keur mapatahan kanu jadi anakna teh. Sangkan jadi anakna jadi jelema bener tur jujur oge pinter. Mun urang kurang bener, geus bager, geus jujur, geus akur, pinter jeung sajabana, tapi urang cilaka keneh mah, naon ngaranna? Tetep kudu ditarimakeun sabab eta teh takdir ngaranna. Manusa nu iman ka Allah ulah nolak kana papasten hade jeung goreng. Sabab percaya kana takdir hade jeung goreng kaasup kana salah sahiji rukun iman. Mun hidep ngaku jalma iman kudu percaya kana ayana takdir hade jeung goreng. Eta kabeh datang ti Allah kitu. Nuhun atuh emak ku kuring ge kaharti pisan. Tah ayeuna mah rek malika deui ka anu tadinya, kumaha perasaan hidep jeung Jang Karim? Ah, kitu we emak. Nya kitu teh kitu kumaha da kudu puguh atuh. Bingung ngajawabna mah hese nerangkeunana. Mun ku emak jeung ku bapa rek dikawinkeun daek moal? Kumaha emak? Tah eta ngaranna. Para mitra sadaya, kulantaran reuwas para wargi sadaya Nyi Sari atuh. Bisar mah ge teu kebat nyaritana ukur nyerenge. Nyi Sari ngeluk tungkul celina euceuy. Kumaha maksud mah teh? Nya lamun ku emak rek dikawinkeun jeung ku bapa? Nyi Sari ngahuleng deui para wargi sadaya. Kumaha emak we? Geus atuh geus kitu mah. Sabot kitu torojol Mang Ading nyamperkeun di samping sarung sarta geus make popokeah nungguan bedug magrib maksudna mah rek ka masigit. Para mitra kaum dangu, harita Mang Ading tuluy nyarita. Badami naon ieu teh bangun dariana keur. Ieu urusan si Nyai geus kanyahoan ayeuna mah. Nya kanyahoan kumaha da ti kamari ge kanyahoan budak mah. Heuh kanyahoan nu jegrigna. Heueuh ari jegrigna mah kanyahoan tapi eusi hatena mah can kakobet. Tapi ayeuna mah geus kateuleman. Bisar mah seuri leutik. Nah kumaha kitu Mang Ading kerung. Si Nyai teh daekeun mun dikawinkeun ka Jang Karmin mah. Oh, urusan eta. Jadi maneh teh satuju atunya mun si Nyai buru-buru dikawinkeun. Ih, lain satuju buru-buru ngawinkeun tapi ngabejakeun yen anak urang misuka ka Jang Karmin. Soal kawin mah engke we barina oge. Oh, mun moal ka dikawinkeun rek dikumahakeun atuh. Nya pingpin ku kolot sangkan barudak teu mengpar tina rel anu sawajarna. Urusan neangan jodoh mah bebaskeun, ngan urusan tina itu ieuna kudu aya dibimbingan ti kolot. Bisi barudak tigubrus kana jalan nu teu dipirido ku Allah, tak kitu maksud kuring teh. Oh, nyari kitu mah mun Jang Karmin ka dieu deui. Rek ditanya ku bapa ngarah puguh cekeleunana sabab bisi anak urang dipake cocowan. Heuh dicocowan bisi diheureuykeun ku lalaki sejen tak kitu, satuju mun kitu mah. Oh, satuju ngan urusan ngawinkeun mah ulah waka rusuh teuing. Pagawean lalaki sing puguh heula, pagawean lalakina ge nya. Heuh pagawean lalakina sing puguh heula, bekel luang jeung pangalaman sing panceg heula. Ulah yang buru-buru ngawinkeun, gugu aturan ti pamarentah sangkan rumah tangga urang teh teu peungas di jalan. Oh nya satuju bapa ge lah. Dur-dur bedug magrib disada atuh nu keur gunem catur teh kaganggu. Sabab Mang Ading terus cengkat leos indit ka masigit. Ari Bisarmah jeung Anyi Sari pating laleos ka cai rek abdas. Panon poe geus surup tinggal cahaya layung meuni hibar di kulon. Nyangan buana panca tengah atuh dangdaunan jeung pagunungan. Robah warna jadi beureum semu koneng katojok ku cahaya layung anu murub mubyar mata kuahas. Manuk-manuk recet disarada paselang jeung sora tongeret. Nureang disarada di kebon awi gambaran kahirupan di padesaan matak betah jeung matak waas. Kocapkeun isukna kira wanci asar di jalan aya nu leumpang hiji jajaka meuni ginding. Leumpang dangah bangun taya karingrang beuki lila beuki deukeut ka imah Mang Ading. Barang geus tepi horeng teh Karmin anu memang geus janggi pasini jeung Nyi Sari yen poe eta rek nepungan deui. Punten, Karmin uluk salam bari ngajanteng di buruan. Ti jero kadenge sora nu leumpang reket panto muka. Torojol aya nu bijil kaparengan Nyi Sari pisan. Atuh duanana ge atoh heunaker. Geuning teu kebat ukur imut cirining bunga. Panto dibuka kalacat Karmin unggah. Tuang Rama aya? Gek diuk. Aya mah ngalinggih heula sing raosnya urang wartosan. Leos Nyi Sari ka dapur ari Karmin ngabaheuhai bari ngusapan janggot. Panon gular giler netenan kaayan ditepas. Ayeuna mah sidik lantaran caang da puguh beurang. Geuning meuni raresik ieu ye deuh matak betah jeung matak tineung. Paingan nu nyecinganana sakitu mencrang ada tempatna ge meuni raresik deuh. Muh era mun nganjang ka imah aing teh da imah aing mah keur leutik teh kalotor teu kaurus. Ceuk hate Karmin bari nitenan kaburuan nu pinuh ku pepelakan taya tanah nu lowong. Torojol Mang Ading katepas dituturkeun ku Nyi Sari nu mawa susuguh. Karmin manggut bari neuteub ka Mang Ading anu karekjol. Geuning Ujang sareng saha Ujang? Abdi we Pak. Nya syukur atuh salse ari kieu mah yeuh. Kumaha tuang Rama daramang di ditu? Gek Mang Ading ngilu diuk. Aya hibar pangduan ti bapa sadayana ge nuju sehat Pak. Nya syukur atuh da memang eta nu diteda ku urang sadayana teh. Anging kasehatan. Sok atuh bari ngaleueut jang lumayan tah tambah atuh. Tambah gaduh ngagayot aya naon teh cawamon naon tah? Mang Ading nunjuk kana susugu. Mangapa ditampi Pak? Karmin sonagarna keur da puguh geus hanaang ti tadi mula. Kawantu di jalan panas meuni nyongkab kop kana cai teh regot diinum. Tuluy nyokot cau Ambon hiji am di dahar. Usum naon di Cikekes teh jang? Tos paranen? Parantos Pak nanging aya di antawisna nu nembe bener hejo. Oh nya nuhun mugi-mugi we tatanen pacani sing mulus sing mucekil hasilna. Ulah kakeunaan ku paribasa nu teu merenah cenah. Ulah aya kecap tani timbul daki kitu. Tapi kudu jadi tani anu mukti ceuk Mang Ading darianaker. Sabab kitu pisan harapan manehanana oge. Leres pa nanging da sok aya wae atuh nu rugel teh Pak. Ku hama tea, ku hapa tea sareng sajabina lah. Dah kumaha carana nya Pak? Ai carana mah babari. Ngan nerapkeun teorina nu hese. Sabab sok aya keneh jalma nu mawa karep sorangan mung narima kana pamikir batur nu leuwih maju. Kumaha contona Pak? Kieu jang. Ai numutkeun papatah ti para penyuluh ti pertanian dina ngoning tatanen ulah mawa karep sorangan. Tapi kudu motekar jeung kudu pinuh ku perhitungan ku jalan ngalaksanakeun panca usaha tani. Di antarana milih bibit nu unggul, nyegah hama nu luyu jeung kabutuh. Miara tatanen nurutkeun aturan-aturan nu cocok jeung kaayaan. Oge dina mangsa panen kudu diperhatikeun sabab sok aya keneh para tani nu rasa mohaka, mohaka. Nu akhirna loba pare nu kapiceun dina mangsana panen. Tah eta cara-cara geus diemarkeun ku pamarentah sangkan hasil tatanen aya undakna. Tapi hanya ka sok loba keneh para patani nu teu ngagugu. Tara nurut kana papatah jeung pepeling nu akhirna hasilna teu nyugemakeun. Malah mah aya nu rugi pisan. Tah kitu di antarana teh jang. Mun kasaksi ku abdi pa memang sok aya nu mantangul atuh da pa. Teu ngagugu kana ajakan ti pamarentah, tapi sugan we atuh kapayun mah moal kieu bae. Da ini ge tos ngabitan aya perobihan Pak. Ceuk Karmin manehna nemongkeun pangharepan nu hade. Oh nya kitu jang. Ngan urang kudu maca ka awak sorangan, kudu bisa meunteun diri pribadi. Tepi ka mana perjuangan urang teh, tepi ka mana hasil nu geus kahontal teh, sarta naon bae nu kudu diomean atawa disarungsum. Tah ku jalan kitu urang bisa nyaho kana kakurangan-kakurangan nu karandapan ku diri urang. Jeung deui nu pangpentingna mah hirup teh ulah keukeuh peuteukeuh nyekel adat nu can puguh karuhan. Ulah tukuh kana papagon titinggal kolot, tapi kudu dipilih anu kahartina, nu karasa mangfaatna sabab adat tatali karuhun teh teu alus kabeh jeung teu goreng kabeh. Aya nu kudu dirobah diluyukeun jeung kaayaan jaman ayeuna. Palebah dieu para pamuda boga tugas nu berat pikeun nengetkeun ieu kaayaan. Sabab sok aya keneh jalma nu pageuh nyekel adat. Padahal eta adat teh geus teu cocog pikeun kaayaan jaman ayeuna. Nyari adat nu alus mah teu naon-naon dan nu diarahna ge mangfaat keur urang. Naon contona adat nu urang teh nu sae teh Pak? Ceuk Karmin. Ah, loba contona gotong royong. Hiji adat kabiasaan di urang nu geus sakulit sadaging. Taya adat nu hade perlu dipiara, dimumule, diropea ku urang sangkan langgeng ayana kitu. Tah maksud bapak teh. Leres pada gotong royong salah sahiji adat urang nya Pak. Nu geus aya ti baheulana tapi ari adat nu goreng naon Pak? Nya nu goreng mah. Eueuh. Ngan aya ge nu geus teu luyu jeung jaman contona kieu nya. Lalaki teu meunang nyiuk beas, ulah nutup poe Salasa jeung sajabana malah aya hiji kabiasaan nu hese dirobahna nyaeta miceun disusukan. Eta hiji kabiasaan nu bakal ngadatangkeun bahaya ka balarea. Cek Mang Ading bari nunjuk kana solokan leutik nu kaparengan aya gigireun imah. Naon rugelna miceun di solokan teh Pak, da abdi ge osok. Kieu jang. Mun urang kaparengan keur boga kasakit dina beuteung, terus miceun di solokan, eta teh geus tangtu si kuman-kuman teh kabawa palid cai ka hilir. Sedengkeun di hilir eta susukan diparake mandi, dipake nyeuseuh, dipake ngumah piring, malah dipake ngisikan pisan. Atuh geus teu bisa dicegah deui ari kuman-kuman teh bakal tepa ka jalma-jalma nu ngagunakeun eta cai di hilir. Tah ku jalan kitu miceun di solokan teh sarua jeung nyebarkeun bibit panyakit nu ngabahayakeun, nu akibatna sasalad bakal mahabu. Nu tadina nu gering teh ukur saurang bakal nyebar jadi salemur. Oh kitu kahartos atuh ari kitu mah jadi kedah kumaha Pak? Gunakeun tempat miceun nu tertutup, kudu aya WC nu apik. Jeung pokona malah eta we dijamin moal matak sumebar. Jadi pokona mah tertutup gitulah. Ngan kasulitanna teh aya jalma nu geus biasa miceun di solokan teu daekeun miceun di nu kitu. Malah mah tara daek ibijil cenah jang. Mang Ading bari nyerenge sabab manehna pribadi ngalaman kitu. Karmin ungut-ungutan para mitra ngarti kana caritaan Mang Ading keur kitu torojol bisar mah nyamperkeun pok nyarita. Kang Ading itu aya Pak RT. Rek naon cenah? Duka teuing tepungan we atuh di dapur. Nya heuh atuh. Pegania sing jongjon jang ngaleueut heula nya kadinya nya. Lumayan tambahanaan bapak rek nyebu ieu nepungan heula Pak RT. Mang Ading nangtung. Mangga Pak, mangga. Mang Ading ngalios ka dapur para mitra sadaya. Dituturkeun ku bisar mah harita teh. Atuh ditepas kariduaan Karmin jeung Nyisari. Nu tita tadi teu milu nyarita kagok para mitra. Ku bapana nu norolang we ngomong teu mere kesempatan ka nu sejen. Akang mah kata haji ku cariosan bapa teh horeng tuang ramah hiji sepuh nu kagungan emutan nu majeng. Motekar jeung teu cupet ceuk Karmin bari ngareret ka Nyisari. Para mitra kaum dangu, Nyisari harita tuluy nyarita deui. Ah, akang mah ulah ka ngalem da tacan kantenan eta mah neme wadulna wungkul. Teu acan duyu sareng kanyataan. Nyisari ngahanapkeun maneh sabab nyaho. Pikiran bapana kadang kala sok patuja-iah. Patukang tongong jeung ajakan pamarentah upama da bae dina urusan ngawinkeun. Jauh pisan bedana jeung sikep anu jadi indung. Tapi sakirang-kirangna ge parantos aya tandana Nyai. Tuang Rama teh hiji sepuh nu hayang maju, nu kersa nampi kana pamikir-pamikir anu anyar. Mugi-mugi we sing aya mangfaatna ka sarerea. Tos Kang ah ulah ngometan ngemutan we nu kitu. Mending ngaleueut hatur lumayan tambihanaan. Dan nu sae mah teu aya. Nyi Sari nunjuk kana susugu. Nya nuhun atuh Nyai da ieu ge katampi ku akang. Raos cau teh nya lah. Meuni ami sareng seungit komo nu. Karmin seuri. Teraskeun atuh nyariosna Kang. Mun komo nu nyuguhanana, hei meuni cunihin nya. Nyi Sari ngisediukna. Jeletot nyiwit atuh meuni nyengir Karmin siga nu nyawe ngarasa nyeri padahal mah kacida pisan nikmatna. Aduh, ampun Nyai lah, sekali deui Nyai. Jeletot Nyi Sari nyiwit deui kana pepeuteuyanana. Malah ayeuna mah nyiwit lila teu dilesotkeun puguh Karmin meuni muringis. Nikmat campur jeung peureus. Geus nya akang mah ampun Nyai. Kang Karmin abdi bade naros nya. Nyi Sari ngaharewos. Naroskeun naon mangga ku akang bade diwaler. Ari akang na bade leres-leres miharep ka abdi teh atanapi ngan saulineun? Nyi Sari nanya daria naker. Sabab inget kana omongan indungna yen cinta bisa bawa kabagjaan oge katungaraan. Oh, perkawis eta, nuhun teuing Nyai. Akang teh bunga hari ditaros kitu mah asa mobok manggih gorowong. Arek mentas manggih cukang. Puguh we rek nyanggem kitu akang teh ngan teu wani pok. Mangga atuh galbaler. Akang mah teu bisa ngareka-reka basa Nyai sabab akang mah lain pujangga sakola ge ngan tepi ka kelas 5. Akang mah teu bisa ngukir carita sabab akang mah jalma laib, tuna harta tuna harti, bodo lain bobodoan. Estu bodo sanyana. Tah ku kituna akang moal rek malapah gedang. Rek naon teh langsung we lah pokona mah kanu dituju. Mangga atuh sing seueur nyariosna da abdi ge resep kanu sok ngerocos teh. Nyi Sari nyungkun bari seuri. Sabab Karmin teh lain ngajawab kalah ngomong anu lain-lain. Nya nya nabet kemalinaan teuing hapunten Nyai. Akang teh keur resep nyarita hitung-hitung diajar lah susuganan kalaksanakeun jadi prokrol kitu. Oh, janten palai janten palai palai janten pokrol bambu. Amung hayang jadi pokrol besi. Ih, kalah ka ngalantur ari akangnya kumaha jawaban anu saleresna abdi mah naros teh nu sanyana we mung lain saukur banyol Kang. Sing percanten Nyai lah. Akang mah moal rek ngaheureuykeun ka kaum wanita sabab akang ge boga pikiran jeung boga perasaan. Akang sadar yen moal aya akang mun teu aya kaum wanita. Ngahina jeung ngaheureuyan ka kaum wanita sarua jeung ngahina ka indung. Tah kulantaran kitu akang mah teu pisan-pisan aya maksad ngaheureuikeun. Janten akang bade leres-leresnya. Nyi Sari marah mai hatena bungah ngadenge omongan Karmin kitu. Tah leres-leres. Hehe. Kitulah pokona bade leres-leres akang teh. Leres-leres naon? Mun miharep ka Nyai pan kitu narosna oge sanes. Sanes muhun ketang. Nyi Sari ngoconan bari imut. Atuh para mitra meuni meureudeuy Karmin teh kabita nempo imut anu kareueut. Amis alah batan gula jeung peueut. Matak tibelat mata kabengbat, jajantung Karmin ratu getihna asa ngagolak. Hatena pating sareblak. Ret karet kalawang dapur negeskeun indung bapana Nyi Sari. Mun eueuh nu nempokeun mah hayang ngarontok nu donto. Hayang nangkeup anu namplokeun rasa kageugeut. Hayang ngebrehkeun kabunga hate tapi teu wasa ukur dina ciptaan wungkul. Nyai sing percanten ka akang Nyai. Akang moal ngabobodo sabab moal pati-pati daek ka dieu. Lamun teu aya paniatan ngan ayeuna mah santeteg hate sabab can aya jawaban ti Nyai. Kumaha teu kaobatan pami akang bade ngiring mikanyaah? Ngiring ka saha da abdi mah teu acan aya nu mikanyaah. Ih lepat we apana. Teu aya nu mikanyaah ka diri Nyai teh. Saha atuh da abdi mah teu rumaos? Nyi Sari keukeuh teu rumasa. Teu inget ka indung ka bapa para mitra. Kieu Nyai, akang teh sejang ngiring mikanyaah teh ngiring mikasih ka diri Nyai kalayan ikhlas tur sanyana. Pangna abad akang nyebat ngiring margi ka Nyai teh tos aya nu langkung ti payun. Mikanyaah ka diri Nyai tah kitu. Mun saha atuh? Tuang Rama sareng tuang ibu nu mikanyaah ti bubudak. Mikaasih ti leuletik nyaah nu taya taya wates wangena. Taina akang sejang ngiring mikanyaah manawi bahan katampi kitu ge. Oh kitu. Menawi teh naon atuh meuni reuwas. Nyi Sari kakara sadar yen manehna dipikanyaah ku indung bapana. Mun kitu mangga ayeuna mah geura waler. Nanampi atanapi henteu, upami henteu naon margina, upami nampi nuhun pisan. Da eta nu diteda siang kalawan wengi, ceuk Karmin beuki sonagar. Abdi mah awewe Kang dulang tinane. Ceuk paripaosna oge sejang ngiringan kana kapalai akang nanging mugi sing emut, sing asak pamanahan. Bilih akang lepat ngaragrageun asih bilih kaduhung jagana. Ih, nah make nyarios kitu Nyai. Margi abdi mah rumaos tuna harta tuna harti teu aya piarah pisan araheun. Rupi mung sakieu buktosna kulawarga sakitu nyatana. Janten upami akang aya manah kitu omat sing asak ngamanahan bilih mata kaduhung jagana. Nyai, akang mah teu nilih kana harti harta teu mandang kana nu di eta lah. Nu dipenta ku akang teh iya iwati kasatiaan sareng karidoan Nyai tah kitu Nyai. Karmin paramitra neuteup Nyi Sari melong. Dua pasang panon amprop atuh meuni nyeredet kana hate sumaramah kana baya. Sur ser teu puguh rasa Karmin seuri Nyi Sari imut. Dua hate geus sahate, dua rasa geus sajiwa, patali asih pajejet geget, patarema rasa cinta. Sari kah? Dua nana harosos silih teuteup silih pelong. Silih pentangkeun rasa asmara. Cacakan mun eueuh batur mah moal teu papuket lir puyuh keur diadu. Para mitra anu mulia, keur anteng silih tamplokeun kanyaah. Torojol indungna nyampeurkeun bari mawa beuleum sampeu. Diwadahan dina piring sor disuguhkeun ka Karmin bari nyarita. Ya aya beuleum sampeu. Beuleum sampeu para mitra. Raos hipu meni ngepruy geura sok kadinya. Lumayan gegentos roti nu teu aya. Hatur nuhun cekap, ceuk Karmin bangun haneueul. Sabab keur geget asa kabegat ngan untung bisar mah ngarti. Manehna teu lila leos deui ka dapur. Mangga dileueut Kang, hatur lumayan, ceuk Nyi Sari. Ih, kadenan katampi pisan Nyai lah. Akang mah resep pisan kana beuleum sampeu teh komo pami digegetuk mah. Urang gegetuk heula atuh nya, da moal lami. Ah ulah ulah ayeuna kewe ka payun nya bikin mah. Ceuk Karmin bari kop kana beuleum sampeu tuluy didahar. Satuluyna Nyi Sari jeung Karmin ngobrol ngaler ngidul, namplokeun ka sono beuki lila beuki wano. Geus teu asa-asa deui sabab asa geus biasa. Malah mah boh Nyi Sari boh Karmin siga nu embung pajauh sungkan paanggang, salawasna hayang wae deudeuketan. Panon poe beuki handap meh antel kana embun-embunan gunung. Manuk recet disarada mileuleyankeun kana panon poe nu tereh surup. Kulantaran geus burit Karmin inget deui engke teh mun balik bakal poekeun. Harita para mitra sadaya. Mun teu buru-buru ini tangtu. Hapunten kieu maksudna. Karmin inget yen engke teh mun balik bakal poekeun mun teu buru-buru ini. Atuh pok nyarita ka Nyi Sari. Nyai akang teh sanes teu betah ngobrol nanging bilih poekeun di jalan ayeuna bade permios we. Bade ka mana Kang? Nyi Sari bangun teu percaya. Bade wangsul heula akang teh. Sanes bade kulem di dieu. Sanes ah, sanes engke wah sanes waktos. Ke atuh urang wawartos ka apanya? Nyi Sari tuluy ngaleos rek nepungan bapana, teu kungsi lila Mang Ading jeung Bisar mah norojol. Guk gek dariuk dina korsi poek Mang Ading nyarita. Kukupingan teh bade mulih ujang nanya kitu bari melong lares pa seja permios we Pak. Kulem atuh sawengi mah da lalaga ieu. Engke we sanes waktos Pak, margi ayeuna mah teu wawartos ka pun biang bilih deudeupeun Pak. Karmin teu beakeun akal. Nya teu nanaon atuh. Ari teu beunang dicandat mangan wayahna dangukeun heula bapa teh picaritaeun. Ieu teh keur kapentingan ujang keneh sarta keur cekeleun bapa ngarah reugreug. Cek Mang Ading darianaker. Atuh Karmin meuni saregep ngabandunganna. Caritaanana Mang Ading teh. Mangga Pak aya naon Pak? Hate Karmin deg-degan. Punten jang ieu ulah runtik galih rengat mana. Ari sabab bapa sadar ieu acara teh teu merenah dina mangsana. Tapi ku bapa diemut deui mun teu ayeuna bisi goreng balukarna. Kieu ujang bapa teh rek naros ka ujang ngeunaan paniatan sareng pamaksudan anu saleresna. Na ujang teh leres-leres aya manah ka pun anak. Atanapi ngan sakadar anyang-anyangan, upami leres-leres atuh kalintang nuhuna da eta nu diteda. Ku kitu ku kieu oge bapa teh hayang aya cekeleun nu cinek pokona mah kitu tah ujang. Margi bilih isuk jaga ninggeto aya deui nu sanes nu datang ka bapa meureun ari geus aya kapastian ti ujang mah bapa teh gampil nerangkeunana. Tah ku kituna punten sakali deui mugi kersa ngawaler nu saleresna ujang. Kitu ceuk Mang Ading puguh we kadengena ku Karmin mah asa ngabaledug tarik pisan. Sabab teu disangka sacongo buuk yen baris narima pertanyaan kitu nu kacida gancangna beunang disebutkeun hawara. Da puguh karek dua kali jeung ayeuna nganyang ka Nyi Sari, tapi najan bari jeung teuwas oge Karmin neger-neger maneh pok ngajawab kalayantak. Hatur nuhun kana perhatosan ti bapa sakulawargi anu sakitu ageungna. Ieu teh ngandung hartos yen kadongkapan abdi teu dimomorekeun da buktosna sakitu diperhatoskeunana ku bapa. Kanggo ngawalerna memang tos sayagi margi maksad abdi teh nganyang ka tuang putra teh memang lain saheureuyan. Nanging kajurung ku maksad anu tangtos ngabantu niat anu nyata. Sajami harep ka tuang putra. Nanging kitu ge upami katampi da rumaos abdi mabatan sakieu. Tuna harta tuna harti rumaos teu aya araheunana tak kitu Pak. Oh. Jadi maksud ujang teu leres-leresnya? Teu pino damel Pak. Nya nuhun atuh ari kitu mah. Ai geus kieu mah regreg bapak teh jeung kabeneran di waktuna kaburu beak.